Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak semua, kembali lagi dengan Miss Nani. Nah, hari ini anak-anak kita akan belajar tentang kaulinan. Apa anak-anak? Kaulinan. Nah, kaulinan itu artinya adalah permainan. Jadi hari ini kita akan belajar tentang macam-macam kaulinan atau macam-macam permainan. Mari kita simak macam-macam permainan dalam bahasa Sunda. Yuk kita simak. Nu kahiji nyaeta kaulinan langlayangan atau permainan layang-layang. Nah, biasana kaulinan ieu diulinkeun di lapangan atawa di sawah. Nah, biasanya permainan ini dimainkan di lapangan atau di sawah. Kadua nyaeta kaulinan luncat tali atau permainan lompat tali. Nah, biasana kaulinan ieu make karet. Nah, anak-anak, biasanya permainan ini menggunakan karet. Nu katilu kaulinan boneka atau permainan boneka. Tah, biasana ieu sok diulinkeun ku budak awewe. Nah, biasanya permainan boneka ini suka dimainkan oleh anak perempuan. Nu kaopat nyaeta kaulinan ngadu kaleci atau permainan kelereng. Nah, biasana kaulinan ieu sok diulinkeun ku barudak lalaki. Biasanya permainan ini suka dimainkan oleh anak laki-laki. Ulinna make kaleci. Permainannya menggunakan kelereng. Nu kalima kaulinan ucing sumput atau petak umpet. Nah, biasana kaulinan ieu diulinkeun ku leuwih ti hiji budak. Aya nu hiji jaga, aya anu diteangan. Nah, biasanya ini permainan dimainkan lebih daripada satu anak. Ada yang ngumpet, ada yang mencari. Nu terakhir nyaeta oray-orayan atau ular-ularan. Nah, biasana kaulinan ieu dimaenkeun bari ngawih atau biasanya permainan ini dimainkan sambil bernyanyi. Nah, lagunya seperti ada di halaman 18. Silahkan anak-anak buka halaman 18. Coba dilihat. Ya, mari kita nyanyi bersama-sama. Oray-orayan luar leor mapay kebon. Entong ka kebon loba barudak keur ngangon. Oray-orayan luar leor ka sawah. Entong ka sawah parena keur sedeung beukah. Nah, anak-anak, tadi kita sudah belajar macam-macam kaulinan atau macam-macam permainan. Nah, anak-anak, pelajaran dari Miss Nani untuk hari ini dicukupkan sekian ya. Say hamdalah. Nah, Miss Nani tutup dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun, dadah semuanya.